Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hadirin yang berbahagia keberuntungan Hai kanggo Jami anu ngalaksanakin puasa di bulan Romadhon terus ngaluarkin jakat Firah kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngadauken Man Altoshodako Tal Fitri Kanallahu asar to Asiaa Sami anu puasa sasasilamina sa bulann lilane terus gelluken jakat Pirah Maka baka diberre ke Gusi Allah 10 kebaikan. Al-Awallu nomerkahhijina Yuutoharu jasaadahu Minalunuba Nomerkah hijjina baka dibersih ke awakne jasadne tina pirang-pirang dosa. Wasani jeung nomer kawana yoikuminanar bakal dibebaskenun bakal disat keuntina senaraka Wasali Su jeung nomerkati Luna ya siu sauumaumak bulan puasane bakal ditarima ku Allah subhanahu wa ta'ala warabi ujeng no merekaka opatna yang keberuntungan pikenjalma anu puasa terus ngaken jakat fitrah Yuustazibu Alzana wajib masuk surgana Allah subhanawa ta'ala. Walhomisu jeung nomor kali mana Yajuming qbrihi Aminan Kal keluar tipe kuburan baka dislamatkan kugusi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasa disu jeung numeka genepne keberuntungan piken jalma anu ngalaksanken puasa di bulan Romadhon. Anu terus ngaweken jakat Pitra, Yuuk balumamila Minal Khroti pitir kasane. baka ditarima ama-amanon baik dina eta tahun. Wasabi ujungng no mereka 7 tuhhibul wajib eta jama anu ngalaksanikan puasa di bulan Ramdhon anu teras ngakan Jakarpita wajib keng safaat tikanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Wasami nujungng no merekakapan aal Barkil Khhati begitu munts jamatan Surto mustakim. seperti kilat anu nyar watasiu nomor kaspanyar Mial Hasan bakal diberaatkan timbangan amal say Wal asiru jeng nomor kas 10 yamhullahu ta'ala issmau mind mindiwani asya. Baka diberaatkan buku timbangan amane kugui Allah Subhanahuwa ta'ala. Sawang sunnah, Jame puasa salamina sasasi, sasasi lamina, terus tinggal kejakat fitrah maka mudhu gabun. tanggantung tedi tarima kok Allah Subhanahu wa ta'alamangkakawawajiban urangsadayana sahabatada ngalaksanakan puasa salamina kawajiban anu tiraai nyata ngalaksanakin antara pinggal warkin jakat pitrah anu agenya 2 kilo satengah sakit tisi mengkuring hapun tenekah suhun akhirulkalam wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh